Nginjem naon? Nginjem naon? Nginjem BPKB. Sedangkan itu BPKB ini tukang ojek. Cuy. BPKB. BPKB teh naon? BPKB. B badan. P na forecast. Bener teh teh. Heureun. Hari kana karung. BPKB B-na belek. Nah, kamana karep ini maca kudu dek sakola ge. Pan ente nu teh nyakolakeun. Kunyuk sia. Sakolot nyebut ente. Sorry be. Borora hayang seuri iji teh nu aya. Marukana seuri uleuh nya. Ya kitu Pak. Jadi si dawala teh na teh keur tapa cenah dina tangka kai. Di belah kidul teh geuning nu deukeut guha. Heeh. Dabi kitu ludeung teh kanya teh demi Allah. Eta sia teh sumpah teh demi Allah eta teh deuleu bisi teh apa sumpah jalma muslim nya teh nu agama Islam anu diajen pisan deuleu teh sumpah teh diamr kitu sia lain diamr mun diabur heeh oh na teh meunang abi sumpah demi Allah his nah ari abi kudu demi setan gitu mung teuing aya abi kitu mah sae kitu kumaha jago gua ieu si dawala teh cenah ieu mah da kamari teh beja mah ti tetangga cenah ka pasar meuli naon? Meuli sesajen. Di antarana rupi-rupi. Balanya upi-upi. Jadi eje na sesajen teh. Hiji-hiji na sesajen. Cenah meser ampe. Naon ampe teh? Rampe meureun saeta. Kemang elos. Kemang odas. Ugan kalapa ijot. Anan diulutan. Duwegan kalapa ading terus dielah. Duwegan kalapa gading terus dibelah. Nah siapa ngomong teh? Terus ngange nod ayam. Dituna dina luhur ni. Ni nurek dibayar teh aning bungun. Nah make mungun. Udah. Cikuni aduh ampun. Ni tukang rebab harita. Nya, heup video. Oh, subuh balik nabuh. Heup video cek uangan teh. Ieu mang ni duit keun engke. Meureunnan geus namru dina calana. Untung subuh jelema teh pangis. Heeh. Aduh. Eta mah di jalan panggil jeung anjing marupana kelap maraban genep anjing nuturkeun. Aduh ampun. Datang teh ka imana ka pamajikan. Tok buka panto nyi. Barang dibuka teh gajeung ka kamar mandi. Kunaon Kang? Jempe tong cecok. Haling tong dihalangan aing dina panto haling. Juga naik naonnya haling teh. Heeh. Ieu sih jalanna. Aduh ampun. Aduh. Cing, sakit kumaha cenah si dawala teh? Tah, upi-upi. Meser sasajenna teh. Para wanten eta cenah mah dan nitah tetangga nyeun sasajenna ge kupat leupeut nang tanggelut. Kupat leupeut tang angin kitu sia kuyuk. Tah eta kupat leupeut nang tang hujan. Terus kupat leupeut tang angin, bubur belum, bubur odas, bubur usut, bubur setan, aduh ampun, bubur usutan, aduh ampun, ada bubur uyengan, aduh, ingat kajai bubur uyengan teh. Jangan juru wae teh. Udah, manyun. Naon? Nya menyan. Menyon. Menyan 7 ilo. Tuluy minyak eungit. Maemen 5 mr kitu sia kunyuk. Air mata doyot. Nah. Air mata dawot. Eta syuul
Nah, nepi ka dimanja gitu sia ngomong ge. Eas odas, eas ulum. Tai anuk. Nah, apa kejeng tai manuk? Apaan si puting mah menang nyebut apu. Karena apu. Demi ayo, emon aing mah. Di kampung lamun geus puting eta apu teh teu meunang disebut apu. Kudu ti manuk. Lamun geus puting, lamun geus subuh. Oh bener, geus subuh pati muning. Ini suge-suge lain. Tidak gaji gitu kan. Oh, kan wae tidak gaji. Iya mesti silain. Aduh. Ampun gitu Pak. Jadi ayeuna teh sidawala teh kosret pikiranna teh gara pek ayeuna dina tanggal kai aya beja aya emah disemah. Ayeuna teh dek moot tak kituna abdi nyungkeun widi ti bapar kiteangan semuanya ku abdi. Di kiteangan. Kitu ngaran-ngaran jeung dulurnya. Kudu aya kanya jeung dulur mah jauh si tepungan angang si teang gering silubaran pae silasanan. Salah si benerkeun poekeun si cangan lamun poho seling bejaan. Nya, lamun truk bitu. Tah. Entong kemana wae sia karep ngomong teh. Ngawur kitu. Nya, da kitu kawajiban jeung dulur mah, Pak. Sanggup sih? Nya. Angup nampi pancen kana tinimbalan Rama Prabu Semar di Payana Karta Dineja. Nya. Tak itu sanggup? Nya. Rampung daud tutas pangandika permios Ananda kepada Ramanda, amitanlah dari hadapanmu Ananda. Bapanda. Jadi ibunda. Aduh, ampun itu sekolah cek ieu balelo. Heeh. Bade permiosnya atuh Pak kita dina waktu ieu bade milarian pun adik si monyong. Heuh pejang pek. Didoakeun cing selamat. Kade lamun sidawala dina waktu eta nafsu si lain kudu ngelehan maneh bisi ngajadikeun hal-hal teu pikarep. Der teh si lain ayeuna gelut ti leuweung padanca-denca jeung baraya. Cenah meureun anak saha eta teh anak Semar. Teh pikamanakeun beungeut lewek. Naprok teh buru dinya. Heuh nya pira kudu pindah kana bujur beungeut. Nya. Nya pantes bapak mah beungeut gede salah jeung bujur. Cucungi sia. Hayeun. Sieun bade permios sia teh sieun pek kade sing hati-hati di jalan. Woi. Dek milu sing. Ayo Kang. Ayo ah. Permios sia tuh pejang. Teangeun ku sile. Pejang didoa kencing selamat. Kau raja turun jangku jadi kekasih kapai saya baca saya untuk jadi kebaraya
Abdi mengalah dagang